Punten. Mangga. Ke antosan adang no sula saja mah. Duh, Gusti ieu nu warung lila kieu ya. Dangdang heula di naon cenah. Nitip oge cenah di teh jeung rusuh di ieu. Duh, sabar sabar Gusti nu Agung. Lah, ieu mah rusuh kieu. Teh, punten teh. Eh, naon a? Pergi naon? Iya teh, nitip oh, tali rapia. Oh, tinggal anu kumaha? Oh, anu kieu. Nitipnya teh da bageur. Mangga a, tiana sabaraha? 2000-an teh. Oh, mohon atuh a. Sapajengna we teh. Oh, mohon atuh a, icalan 2500 pangintenya. Mohon teh. Punten tehnya. Mangga a. Mana tuh dikatun heula tehnya. Mangga a. Jangan lupa teh titip salamnya. Kangge saha a? Antos teh ah, ieu mogok motorna. Simpajang teh ah.